Beunang ku aing sia mah euy, papatong sia. Heuh, sia papatong. Goblok. Sial ah anjing ngurek teh. Da eta loba tanya. Gagal priha aing ka ieu teh. Teh keburu ieu da loba tanya mana. Tas urang mek balik ah. Balik. Heeh, mau milu ngurek ka ditu. Ah bisi neneangan mama. Oh, atuh jing. Heeh. Urang ka dieu heula. Aing suga. Duh, aing ieu urek teh kalah ngait manten kana calana. Tuh siga yang alus euy. Coba lah sugan we aya anu ya. Rezeki nak. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Si antas ku aing jailan, anu bagian ngalapa patong yang para manuk aing. Siga ayaan aruhan kieu patong teh euy. Tuh tadi tuh pedas aya bolang, biasana bolang itu papatong teh euy. Siga nama nya bakal nyanggut teh. Eh, alhamdulillah janggut euy. Milik milik ah menang dengan sanggut we nama lah. Sugana badak belutna. Sama aya papatong teh ha? Hiji-hiji Ah, mah. sugana mana. Nah bolang tahun itu. Anjir, heueuh nah bolang ieu mah euy. Siga papatong koneng ieu mah nu lagu teh Sunda. Aing beunang sih. Anjis, beunang. Kudu beunang mah euy. Beunang ku aing sia mah euy, papatong sia. Heuh, sia papatong. Goblok. Eh, daun sia anu dirasa, sia diwaen. Papatong aing kabur. Anjing aing we geus ek meunang tuh kabur deui lah aing. Nah nu dirasa aing Naon maneh? Karena apa patong? Aing geus kana jelema-an ha. Tadi emer ayeuna sia ngarungkup aing ku sayur. Murah, aduh. Kopok teh ku aing.